Bismillahirrahmanirrahim. Tatimmatun ari ieu eta hiji panyampurnaan. Ikhtalafa narima beda saha jam'un ulama loba min masayihi suyukhina ti sawarehna pirang-pirang guru urang sadayana fi nadri muqtaridin dina masalah nadarna jalma anu ngahutang malan kana harta muayanan anu ditangtukeun limukridihi pikeun ka jalma anu ngahutangkeunana madama salagina langgeng naon dainuhu hutangna itu si muqtarid fi dimatihi eta dina ka beratanana atawa pertanggungjawabanana si muqtarid. Pakola maka ngadawu sahabaduhum sapalihna itu masayih. Layasihu kana lafad layasihu. Layasihu hentesah itu nadar. Lianahu karena saya sunah itu nadar teh eta ala hadal waji netepan kana iya jalan. Atawa wajah al khosi anu tangtu. Guairu kurbatin anu lianti kurbah lianti gawe deheus ka Allah. Bal yatawasolu balikta nyen cukang atau nyen perantara itu si muktarite bihi kalawan itu nadarna ila riba nasiati kana riba nasiah riba nganjuknya. Wakola sarang parantos ngadawu sabah duhum sawa sapalihna itu masayih yasihu kana lafad yasihu yasihu sah etasah itu nadar lianau karena saya sunah itu nadar te etapi muko balati hudu sinikmati ribhil khordi panjang tetap dina babandinganana datangna nikmat batina ngahutang panjangnya bolak-balik we tegas nangin jamnya ini tajaro lamun mah dagang si jalma bihi kalawan itu kordunnya au fihi atawa tetap dina itu nadar teh indifa unakmatil mutolabati ari narima katolakna siksaan atawa bengisna panagihan ini taja lamun mahmika butuh itu si muktarid korditea libakoihi karena tetapna itu dayan fizimatihi dina tanggunganana itu muktarid lii sarin karena ripuh mayarna awin ao infakin atawa nganapakahan nana wali anau sarang karena saya sunah kalakuan sarang tingkah yusanu disunatkan lil muktaridi kajalma anu ngahutang teh naon ayaruda yen mulangkan itu si muktarid ziyadatan karena palelewih lewih na amat tina perkara itarodo anu ngahutang si muktarid hu karena itu emak. Fa idzal tazama maka di mana-mana sanggupun si muktarid ha kana itu ziyadah binadrin kalawan jalan nadar in aqoda tasah itu nadar walazimat jeung mesti itu ziyadah hu ka itu muktarid bahwa maka ari itu nadar teh hina idin dina nalikana kitu mukafaatu ihsanin eta ngabandingan nyen kahadean la uslatun lain nepungkan liriba kana riba idwa karena ari itu nazar teh eta layakunu henteu bukti itu nazar eta ila fi akdin kajaba dina akad kebaikin tebeda sapertikeun ngajual wa min sama sareng tina kulantaran kitu lau surito lamun mah disaratkan alaihi kaitu muktarid naon anadru nazar fi akdil qardi dina akad nang qardu ka kana tah bukti itu nadar na teh riban eta riba wakola sarang parantos ngadawus saihu masayihina guruna guru orang pirang-pirang guru orang sadayana al-alamah al-muhakkik at-ton badawi al-alamah al-muhakkik imam ton badawi bima dina perkara idza nadaro dimana-mana nadar saha al-madiyunu ajalma anu nginjem duit atawa anu ngahutang lida ini kajalma anu nginjemkeunana manfaatal ardi kana kamanfaatan bumi atawa tanah almarhunati anu digadekeunana mudda tabaqo idaini dina salila tetepna hutang fi dzimmatihi dina kabeberatna itu madyun
Waladi sarang ari perkara roa itu anu ningali kuring hu kana itu ladi limuta akhiri ashabina kagungan ulama muta akhirin pirang-pirang ashab orang sadayana al yamanina pirang-pirang orang Yaman ma eta perkara huwa anu ari itu mate eta sorihun anu jelas pisih hati dina sahna itu nadar wa miman jeng eta tetep tisapalihna ulama apta anu parantos matwakeun bidzalika kana itu sorihun fisihah eta Syaikhul Islami Syekh Islam Muhammad bin Husaini Muhammad bin Husain Al-Kumati Al-Kumatunya Muhammad bin Husain Al-Kumat wal alamatul Husain ibnu Abdirrahmanil Uhdulu sareng al alamah Imam Husain bin Abdirrahman Al-Uhdulu.